Para mitra sadaya mangga urang lajengkeun deui. Aduh para wargi, ieu dongeng Rusia Curug Cikidang. Aya naon cenah di Curug Cikidang teh cenah kitu para mitra. Duka aya naon ngayangakeun ku wacik dongeng we. Aduh, pokoknya ku wacik dongeng we. Ku wacik dina dongeng mangga atuh. Ai kecap panganter dina basa Sunda para mitra, jung nantung cenah para mitra. Jung nantung cenah para mitra sadaya. Aduh, ieu para wargi ulah diteraskeun jung nantung lengkuyeng bumi alam samuter ulah para. Aduh, ulah diteraskeun para mitra eta mah sigana kaserang panyawa jung nantung lengkuyeng bumi alam samuter mah. Namun kecap panganter dina basa Sunda jung nantung para wargi mangga. Jangakeun dongengna nu judulna Rusia Curug Cikidang karangan Kileksa ti karaos para mitra. Ayeuna nincak bagian ke-40 mangga nyangakeun wilujeng ngadangkeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang. Para mitra kaum dangu, mangga urang lajengkeun di acara etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Rusia Curug Cikidang karya Kileksa. Ayeuna nincak bagian ke-40. Pamitu lepatna para mitra harita teh dina akhir siaran kamari. Urang sami-sami parantos ngabandungan. Harita teh aki antri nembe artos nama nyaeta nganyang ka hiji tempat ka nagri siluman teh. Nyaeta nuturkeun anu ngaku-ngaku ngaran Arjuna. Sabada ditaros di eta tempat para wargi, si horeng nu ngaku-ngaku ngaran Arjuna teh ngangken sabalakana yen anjeunna teh para mitra namina teh Raden Anom Rarang Kancana. Ai Raden Anom Rarang Kancana teh putrana Prabu Kancanawangi. Dupi biangna katelah Nyi Boros Mayang Kancana. Kitu para mitra. Sareng eta nagara teh anu kasebut nagara siluman teh nagara katelahna Paku Garandang. Duwi kadinya nya para mitra dongeng teh mangga urang lajengkeun bae hanca dongengna. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngabandungan ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh cek dina dongeng ieu teh para mitra. Cek dongeng aduh sagala rupa ge lah dongeng wungkul cenah kitu. Teu leresna cenah para mitra da cek dongeng kitu para wargi. Mangga nyangakeun hiburan pangbeberahmana. Para mitra kaum dangu ku ayeuna ieu dongeng mudah-mudahan urang salamina kenging hartos nama. Kabagjaan atau dilungsurkeun kabagjaan ka urang ti Allah Subhanahu wa taala. Salamina urang ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Salamina urang naon teh ningkatkeun kakiatan iman urang. Kaimanan urang langkung kiat iman ka Allah. Mangga para mitra anu mulia urang sami-sami bandungan hanca dongeng nu judulna nyaeta Rusia Curug Cikidang karya Kileksa dina bagian ka-40. Para mitra kaum dangu, aki antri sabada beunang katerangan ti Arjuna. Anu si horeng katelahna Raden Anom Rarang Kancana, putrana Prabu Kancanawangi, sareng ibuna katelah Boros Mayang Kancana. Oge eta nagara teh anu nuju dicicingan ku manehanana, nuju dianjangan ku aki antri teh katelah Paku Garandang. Lajeng aki antri cumarios, nuhun Raden, nuhun pisan kana sagala rupi katerangan ti Raden, anu sakitu ecesna. Aki teh ngaraos binga sareng sugema. Margi eta pisan nu dipalar ku aki. Sanes kanggo naon-naon ieu mah bung sakadar hoyong terang wungkul supados teu kagok.
margi aki terang yen dengan Raden teh ngangkeun Arjuna teh palsu mung ukur sesebutan bungkur sangkan ulah pahili sareng anu sanes. Ayeuna kanggo salajengna naon margina salira Raden bet niro-niro Raden Arjuna nu dina pawayangan. Nah aya maksud atanapi memang kitu kaayaan nu saleresna ieu teh mangga terangkeun ka aki. Aki antri naros deui leuwih jero hayang terang kana sagala rupana. Ari Arjuna rada ngahuleng manehna bingung ditanya kitu. Mun ngabohong teu berat lantaran yakin si aki moal bisa. Jeung era ku janji teh yen rek jujur nerangkeun usanyana asal di nagara sorangan. Nu akhirna Arjuna teh ngajawab kalayan jujur. Ieu aki. Kaayaan awak abdi memang teu jadi ukuran. Margi bisa robah-robah nurutkeun ka hayang abdi. Hayang jadi buta bisa, hayang jadi sinatria bisa, hayang nurutan jalma bisa, hayang jiga sato bisa. Sabab abdi boga ilmu nu matih pikeun ngarobah rumah jiri, bisa mancala putra mancala putri. Janten perkara jirim anu niro-niron Arjuna di pawayangan sakadar teu alah. Nu memang aya tujuan nu tangtu tah kitu abdi. Ke upi tujuan nu tangtos Raden. Nah, tu aya tujuan naon eta teh? Nama ke nganggo cara kitu Raden. Ieu aki. Abdi tereh ngandeg janten raja anu margi pun bapa parantos sepuh sarta palai enggal heureuh tina ngolah nagara. Nanging di dieu aya aturan anu khusus kanggo di nagara ieu wungkul. Yen sing saha nu bakal ngadeg jadi raja kudu boga heula prameswari. Tah kumargi kitu abdi teh memeh ngadeg janten raja kedah kenging heula pibojoeun. Mungkena baris janten prameswari, lajeng abdi milari ka unggal nagara, meh unggal dinten hider ka unggal nagri. Nanging di nagara siluman mah teu aya nu kapilih. Tah kumargi kitu enggal bae amengan ka nagara manusia, anyog kalebur Cibonteng abdi bingung. Sabab pikeun mikat mojang manusia teu gampang, tangtu moal aya nu kersari tikah ku siluman. Sok sanajan ka anak kerajana. Sok sanajan ku anak kerajana ge moal daekeun. Nanging abdi teu boleh neangan akan neangan tarekah. Abdi milari anu nuju ngalamun, abdi milari anu kosong jiwana nya kaleresan kenging hiji mojang nu geuli. Sarta kapilih pisan ku abdi eta mojang taya sanes lian teh nyinini putra Mangkurit. Abdi terang manehna migandrung ka Arjuna di alam pawayangan. Malah kaseng serem pisan ku nongton wayang. Tah kumargi kitu abdi janten terang kana kalemahanan. Lajeng ngamimitian masang pitapa. Abdi ngajirim janten Arjuna nu salajengna sering nepangan nyinini. Boh langsung boh dina impenan. Ya salajengna nyinini kapikat ku abdi sarta ti harita teras-terasan di akalan. Supados masket ka abdi nya dugi ka ayeuna. Nyinini bener-bener miharep ka abdi. Margi manehna migandrung pisan ka Arjuna. Tah kumargi kitu. Salamina abdi nganggo wanda atanapi dangdanan anu jiga Arjuna. Nanging sanes Arjuna nyaan. Dai mah ukur kanggo ngahontal cita-cita. Sangkan abdi laksana kapiluriat kauntun tipung katamang beas. Ngahiji rabi sareng nyinini. Tah kitu sarsilah nama aki. Rupina maka hartos. Cek Arjuna. Nggak boleh kerkeun Rusiah dirina. Ka aki antri mah bener-bener belak-belakan. Teu aya nu dipining-pining, teu aya nu disumput salindung. Jeung di Arjuna ngarasa saber hatena, lamun kudu ngabohong ka aki antri. Puguh aki antri meuni olohok bengong colohok nu mangkadu. Teu nyana ku kapinteran Arjuna alias Raden Anom Rarang Kancana. Nu geus bisa mikat nyinining ku jalan ngajiret hatena, ngabobodo panenyona, aki antri muji dina hatena, kana kabisa Arjuna siluman. Tapi da memang siluman moal heseun migawe nu kitu ngan ayeuna kabobolan ku aki antri. Rusiahna bocor, kabeh sasat diketrukeun taya nu nyesa. Tapi Arjuna teu boga rasa kabongkaran lantaran era ku janji yen rek jujur. Utan teh kitu Aden. Kahartos ku aki ge ari kitu carana mah. Paingan ini sok kadenge kaedanan ku Arjuna. Da geuning kitu jalan-jalana. Aki mah terus terang muji kana kapinteran Raden teh dina mikat hiji mojang. Da ayeuna mah kahartos aki teh geus teu ragu-ragu deui. Ngan ayeuna
Aki teh jadi bingung. Nah kedah nyebat naon atuh ka Raden teh. Nah tetep nyebat Raden Arjuna. Tetapi Raden anu melarang kancana. Cek Aki Antri api-api tengarti. Padahal dina manahna geus aya kategasan nu yakin. Yen nu disanghareupan teh lain Arjuna tapi hajak anak hiji siluman nu mikahayang ka anak manusia. Para mitra nyatana ka anak mangkurip teh. Kanggo kalancaran usaha abdi langkung saya sebat Arjuna bae api. Margi dangdanan sareng rupi abdi teh tetep niron-niron Arjuna. Janten anggap wae abdi teh Arjuna nanging nu teu terang Rusiah nama. Pokona mah moal ngartos kana masalah ieu. Anging Aki nu terang Rusiahna. Rumeh abdi era ku janji rek jujur ka Aki. Dan sabalikna Aki kadah jujur ka abdi sakitu syaratna. Jawab Raden Anom Rarang Kancana. Nu saterusna urang sebut Ki Arjuna we tiba heula ge para mitra. Nya ngadu ngiringan ka hartos Aki oge Raden. Kantos Aki ge moal sulaya tina janji. Aki ge moal susurumputan ka Raden teh. Bakal nyarita nu sajujur-jujurna. Nurutkeun ka hayang Raden. Ka ayeuna sagala rupina parantos nemra. Nya kumaha kapalai Raden? Aki Antri geus mereka sempetan ka Arjuna pikeun ngedalkeun pamaksudana. Teu aya deui Aki, kedua teu tilu abdi mah bade naros anu sarupi. Nah hanya nining teh dipasihkeun atanapi henteu. Nah lamaran ti abdi teh ditampi atanapi henteu. Hoyong diwaler ayeuna nu yaktos. Supados hate jadi regeun. Tah sakitu we Aki, jawab Arjuna tegas. Da memangan sarupa tujuan manehanna oge. Nuhun ka hartos Aki oge. Ieu Raden nu salaresna mah ari kanggo Aki masalah ku Akina. Moal nyarek moal nita. Moal ngahalangan oge moal ngajujur. Eta mah kari kumaha jenisna. Ari suka pada suka mah taya halanganana. Ngantang tu aya syaratna. Kahiji ulah rusuh teh nikah sabab Aki teh kudu laporan heula ka Ibu Ramana nu leuwih wajib. Atuh saja batik itu Aki minta waktu keur badag jeung Ibu Ramana si Nyai. Sabab najan moana naon oge ari sasadiaan keur kawin mah kudu atuh Raden. Jeung deui Aki teh milu nyaksian dina perakna akad nikah. Malah Ibu Ramana ge harayang nyaksian ieu teh kitu da. Hayang nyaksian kitu. Da sahanteuna kanu jadi anak keur mah anak ngan hiji-hijina. Tah kitu syaratna teh ade. Arjuna rada ngahulang. Caritaan Aki Antri asa pabaliut keur manehna. Sabab Aki Antri teu ngajawab nu tegas naha narima atawa henteu, naha mikeun atawa henteu, akhirna pok nanya deui. Punten Aki, teu acan ka hartos. Kumaha maksad Aki nu salaresna? Naha nampi atanapi henteu kana lamaran ti abdi. Nah dipasihkeun atanapi henteu nyinining teh. Naon syaratna nu dipikapalai ku Aki? Nuhun Raden kersana ros maka Aki. Supados langkung eces kieu ade. Hai perkawis lamaran mah nu nangtukeun Ibu Ramana nyinining. Da Aki mah teu wajib nangtukeun. Ngan ari geus kieu pasti ku Aki bakal dihatean supaya maranehanana nampi. Da Aki geus terang kana kaayaan di dieu, jadi teu ragu-ragu deui. Janten putusanna teh jawaban kanggo Raden can pasti. Da Aki mah hayang badami heula jeung Ibu Ramana nyinining. Atuh kadua perkara syaratna teh cenah. Aki teh ngan minta tempo lilana 2 minggu cek ukuran waktu di alam manusia. Janten minta tempo 2 kali Jumaah waktu itu dah. Cek Aki Antri. Beki tatag nyariosna daria jeung pinuh ku perhitungan. Atuh Arjuna ngahulang deui da tadina mah geus hayang meunang jawaban nu jelas. Tapi teu bisa maksa da nya kudu ceuk Ibu Ramana ari jawaban. Oh janten kitu nya Aki. Tapi Aki tanggung jawab atawa henteu? Sabab abdi teh ki geus nyumponan ka hayang Aki, geus nerangkeun sagala rupa nu dianggap rahasia gede ku abdi. Ku abdi dibejakeun, da hayang laksana maksud. Tayina Aki kitu, teu buru-buru mutuskeun, nah kumaha mun gagal. Nah bade tanggung jawab Aki. Cek Arjuna rada salempang. Harita para mitra Aki Antri nyarita bari ngahehe.
Nah make cangcaya ka aki Raden. Naon rugalna kanggo Raden nu sakti mandraguna. Jeung deui naon rugalna kanggo Raden nu geus ngeukeut nyinini. Lamun tia mah aki rek ngabohong atawa rek nipu atawa moal tanggung jawab, naon untungna keur aki? Sabab nyinining oge geus aya di dieu. Cik mangga emut ku Raden. Nah aya kakuatan keur aki. Teu aya keur aki mah da nyinining oge geus aya di dieu. Apaan geus lila? Cek aki antri teu eleh carita. Atuh ngahuleng deui bae Arjuna asa kapeupuh omongan. Akhirna ngarti kana maksud aki antri, nyeh imut pok nyarita deui. Hehehe. Kahartos ki leres pisan eta cariosan teh. Punten abdi kirang wiwaha ayeuna mah percanten ka aki. Janten kumaha atuh kapalai aki teh ayeuna? Mangga jelaskeun deui. Ieu Raden saleresna mah. Aki teh kahiji menta tempo 2 minggu teh atawa liwat sajumaah, Jumaah nu kadua ti ayeuna. Aki tangtu bakal mere jawaban nu pasti. Jadi jawaban ti Raden teh moal bisa ayeuna sabab aki teh kudu badami jeung ilmu ramana nyinini. Taeta kahiji atuh kaduana samemeh mulang aki teh hayang tepung heula jeung nyinini. Geus sono ka incu geus heubeul teh tepung tah sakitu Raden. Cek aki antri jiga nu teu sabar hayang geura reres badami. Hayang geura tepung jeung nyinini tapi Arjuna ngarasa can sugema kekekeh laki. Abdi bade usul. Kumaha upami ulah 2 minggu antarana saminggu atuh janten Jumaah payun kedah tos rengse. Margi 2 minggu mah lami teuing di dieu bilih janten perkara ageung. Margi sadaya rahayat parantos pada terang yen abdi bade gaduh prameswari. Eta mah urusan Raden. Nyaemarkeun atuh ka rakyat yen rendengan teleponurkeun kitu. Enteng pikeun Raden mah kari nyarios ka rahayat. Sabab aya wagelan. Eta mah kawentung kumaha saur Raden upami kersa ngantosan 2 minggu mangga, upami teu kersa tangtos moal tiasa. Langkung we diputus langsung ku aki ayeuna moal jadi dikawin. Moal jadi dikawinkeun tah kitu Raden. Aki antri tegas teu bisa mere omer ka siluman. Sabab ceuk pikir aki antri sakitu geus cukup bijaksana. Da kuduna mah siluman teh langsung dihukum. Bongan geus nyoba-nyoba mikat nyi nining kalayan direncanakeun sacara licik. Atuh mending ngahuleng deui Arjuna teu boleh kapeupuh omongan ku aki antri. Ari rek ngalawan teu wani serab nempora lain ge. Arjuna kapaksa nurut manehna teu loba pamenta pok nyarita deui. Nyamanga atuh ari kitu mah. Abdi sejang ngiringan bade tumut ka aki nanging kumaha engke teh. Nah abdi teu kedah ka ditu atanapi bade sumping ka ditu. Pasti aki nu bakal datang ka dieu. Moal jali rejanggi, moal salah mangsa, moal ingkar tina subaya, moal lunca-linci muncat pulang ingkar tina tali gadang. Malam Jumaah bakal datang ka dieu. Malah mun teu aya halangan mah pasti jeung ramana ka dieu teh. Sakalian ngawalian. Ngan aki aya kene pamenta. Samemeh jadi walimahan omat nyinining ulah rek dikitu kieu. Raden kudu tanggung jawab kana kasutian jeung kasalamatanana. Lamun Raden kumawani ngaganggu samemeh sah rasakeun wawalesna. Tangtu ieu nagara diancurkeun ku aki tah kitu Raden. Aki antri satengah ngancam dan melangkan nyinining nu geus lila di dinya sarta harita can bisa beunang lantaran kudu waspada mawana. Ulah salempangki sing percanten ka abdi margi eta sanes bade didamel cocokan. Nanging kanggo kembang karaton ratu nagri nu baris didama-dama nu baris dipusti-pusti ku saeusi nagara. Moal diruksak ku jalan teu bener. Abdi tanggung jawab kana sagala kasalamatanana kitu deui kana kasucianana. Cek Arjuna tegas. Memang manehna teu boga niat kitu. Namun niat mah ti bareto ge moal rek bebeja heula ka Mangkuri. Syukur ari ati cuma atuh Raden. Ieu babadan pinian teh urang pungkas. Antosan tepi kana mangsana. 2 minggu deui aki baris datang ka dieu. Tah ayeuna tinggal pamungkas. Aki hayang tepung jeung ini. Mangga ayeuna bade diangkir ku abdi. Antos heula di dia.
Di dia sing raos-raos ulah rusuh teuing moal naon-naon. Permios Aki. Mangga Raden sing enga sumping ka dieu nya. Geus kitu maleos Arjuna init ningalkeun Aki Antri. Maksudna bakal nepungan nining nu aya di kaputren. Ari Aki Antri meni ngarahuh bangun capek. Kesang tiis nyorolok hate ngemplong sabab badami lancar. Gaya harangan harungan teu aya nu matak bahaya kana diri. Kitu deui niningan kudu sabar ngadagoan nepi kana waktuna. Alhamdulillah lancar geuning. Muga-muga we aing teh sing lancar saterusna. Nining sing salametkeun ayeuna mah rek dioloh heula di ulur-ulur waktuna. Bari aring tadahar keur ngalawan. Ayeuna mah geus kanyahoan Rusiana nu ngaku-ngaku Arjuna teh siluman bolompotan. Yakin gageuri curug Cikidang ieu teh. Aing moal poho kana ngaranna nu mikahayang ka nining teh Raden Anom Rorang Barang Kancana. Raden Anom Rarang Kancana bapana Prabu Kancana Wangi ari indungna Nyi Boros Mayang Kancana. Ari ngaranna ka nagarana katelah pakugaran tangjeuna. Wah, moal poho deui pikeun aing mah. Lamun aya naon-naon teh kari nyebut ngaran jeung ngaran nagarana we. Biasana siluman mah sok sieun mun disebut nagarana. Jeung ngaranna komo pikeun rakyatna mah. Pangalaman nu hade ieu aing bisa ngaguar rahasia curug Cikidang nu memang aneh. Itu cek Aki Antri ngupat dina manahna. Bari tuluy luak liuk mitenan kaayaan di dinya tetela agreng kamar teh. Barang disidik-sidik make aya gambar sagala mapaesan bilik kamar bersih pika betahi. Parabot aralus jeung mata kabita harerang hade piara lega eta kamar. Make kursi sasatea jeung sing sarwa hade. Harerang jeung weweg atu Aki Antri kabita ari nempok kitu mah. Make jeung betah sagala rupa tapi buru-buru ngusap beungeut ras inget yen manehna teh keur nata. Kocapkeun Arjuna tea para mitra harita kebat ngajugjug ka kaputren lempang meni ngagedig bakat ku segut. Hate bungah geus aya kapastian Arjuna ngarasa yakin yen Aki Antri moal gagal pasti bisa ngolona ka mangkurit sangkan lamaranana manehna ditarima. Barang serog ka kaputren harita nyampak nining keur pada ngariung ku para eman. Lantaran geus lila inget ka kolotna ampir-ampir lumpat ninggalkeun kaputren ngan pada ngarejengan ku para eman jeung pada mepelingan sangkan tetep cicing bisi dibenduan ku Arjuna. Nah ieu teh jiga tas aya riributan kunaon rayi mah dipias. Buah-buah aya nu ngaganggu kana salira atanapi aya kapal lain teu laksana sugan. Atanapi kumaha? Ceuk Arjuna bari melong ka panutan hatena. Manehna rada reuwas nempo nining teu pati berag malah maka tempona alung. Ari nu ngajawab lain nining tapi eman anu geus kolot. Unyuk uninga Raden ieu teh agan putri palai mulih ka lemurna margi sono ka sepuhna saurna teh. Nanging kupieun bibi teh diwagel margi inggis bilih gamparan bendu. Atuh sajabi ti kitu melang di jalan bilih aya kumaha onang. Nyaku jisim adi teh direjengan diriung-riung pada ngabeberah. Itu cek mancong nyembah geus kitu diuk deui kalayan tenang. Atuh puguh rada reuwaseun Arjuna teh lantaran nining geus mimiti deui. Inget ka indung bapana. Hayang balik ka lemurna gancang Arjuna matak aji pangirut mangaruhan kana batin nining mengpeukan ka inget ka indung bapana. Dadak sakala harita keneh nining cenghar teu inget ka kolotna malah jadi leuwih sono ka Arjuna nyeh imut pok nyarita. Haturan Kakang Wilujeng Sumping. Ngalami-lami teuing siga nu teu emut ka abdi. Kitu ceuk nining bari melong semu ogo. Bagja temenan rayi. Engkang salamet tiasa ka dieu. Atuh sajabi ti kitu aya berkah, urang teh meunang bagja. Lantaran ka dieu aya sepuh rayi ti Cibonteng, hapunten lami sakedih kanggo ngabelaan kapalai urang duaan. Jawab Arjuna bari imut gek calik gadengeun nining. Ari para eman munur malah pating laleos teu amitan. Ngarti kanu ngarora. Hatur nuhun Kakang abdi ge bingah ari leres mah aya sepuh di lembur. Upami kawidian mah hoyong nepangan margi sono ka anjeunna. Nah saha teh Kakang pun biang atanapi pun bapa. Nining katara meuni marah mai bungahna. Hayang geura tepung jeung kolotna jung manehna nangtung hayang geura tepung jeung urang lembur. Keke heula geus. Ulah wa karusuh teuing da moal ka mana-mana.
Sepuh Rai nuju ngaso, hawatos nuju palai. Keun moal naon-naon, di dieu heula urang ngobrol margi aya nu bade didugikeun ka Rai. Perkawis naon Kakang abdi mah janten panasaran. Gek nyinining ge bari diuk. Teu baha kana kahayang Arjuna, sedengkeun Arjuna hayang badami heula jeung nyinining samemeh nepungan Aki Antri. Kieu Rai. Tadi teh engkang wangsul ti lemur Cibonteng ngadeuheusan ka Tuang Rama. Nya di ditu engkang ditampi kalayan dareh teh malih disuguhan sagala rupi ku tuang itu. Ajeng kumaha nah hadidinan kanggo nikah Kang? Nyinining megat kalimat. Kawas nu geus teu sabar pisan sumuhun. Nu beudi dibanantkeun perkawis eta, dupi hasilna kadah ngantos heula 2 minggu deui. Janten Tuang Rama teu acan maparin waleran nu pasti. Margi bade ngimut sarta badanten heula saurna teh. Tah kumargi kitu ayeuna engkang bade tumaros ka Rai. Nah kumaha pamendak Rai dina hal ieu? Da geuning seueur pisan aturanana di alam manusia. Benten sareng di dieu. Arjuna kawas nu ngarasa heran. Pedah loba aturan di alam manusia padahal mah loba aturan soteh bongana carana kitu. Teu akur jeung di alam manusia ngalamar awewena dipalin heula. Tangtu we hararese. Nyinining teu buru-buru ngajawab, manehna mikir heula rada lila neangan pijawabeun anu sakira pantes. Sedengkeun dina pikiranana nyinining keur nyawang kaayaan di lemburna. Kaayaan inung bapana nu keur bingung, da pantosna teh sarerea leungiteun ku manehanana. Kacipta dina sawangan mangkurip keur koko tetengan neangan anu jadi anak. Sedengkeun manehna tenang-tenang cicing di alam siluman. Hal ieu teh ku nyinining karasa pisan. Hatena peurih jeung lelenyapan tapi aneh manehna teu bisa barontak. Malah kalah kebeuki betah cicing di dinya. Jiwa jeung perasaan papalimpang, rasa jeung pikir pabeuli. Teu bisa ngahiji jiga minyak jeung cai padahal madina aya dina diri sahiji nu kudu babarengan sarasa sapikir sajiwa saingetan. Tapi nyatana kaayaan nyinining mah teu puguh. Hirup asa ngamang aya di antara dua alam. Nyatana alam samar jeung alam dunya disebut paeh da hirup, disebut hirup da teu himpunan syarat-syarat hirup. Pikiran nyinining jiga paeh, dina hate karasa tapi dina rasa teu ngancik. Jiwana kakalayangan tapi hirup. Kumaha Rai, nah lami-lami teu ngemutan teh. Ieu mah teu kedah diemutan nu langkung jero asa moal aya jawaban ti Rai. Asal aya jawaban ti Rai. Nah kumaha pamendak Rai dina hal ieu? Na sawios ngantosan 2 minggu deui atanapi kumaha? Pilih aya kapanasaranan atanapi aya nu teu panuju. Ceuk Arjuna teu sabar lantaran kesel ngadaguan jawaban ti nyinining. Duka abdi mah bingung teu langkung engkang bae. Margi nu kagungan kakawasaan di dieu mah salira abdi mah rumaos tamu. Nu sagala rupina aya dina cepengan salira engkang. Jawab nyinining jiga teu teger. Hatena omongan kawas nu cangcaya jeung teu pati sadra. Ih, nah make sasauran kitu. Apan urang teh sami-sami nuju narekahan cita-cita. Supados tiara salaksana kalayan sah. Ibu Rama engkang satuju atuh Ibu Rama Rai ge panuju. Upami tos kitu yakin bakal raos hirup. Sasarengan moal kagok sareng asa-asa. Tah kumargi kitu ngemutan lagi kedah sasarengan. Margi engkang hoyong sarasa sareng sapikiran. Temal Arjuna bangun nu maksa. Tapi nyinining kalah ngarahuh jiga nu seunggah. Berat pisan rek nemalan tapi akhirna mapok nema. Sugan de Arjuna nu nyeros sareng nyinining parawargi kieu kedah nama yeunnya. Sabios atuh Kang, ari memang tos kitu kedah nama. Margi sanaos palai kitu apalagi oge aripun bapa teu panuju mah kedah kumaha. Nya kapaksa we. Ayeuna mah kedah nurut kana kapalai anjeunna. Tah puguh ari kitu mah. Nuhun geulis. Engkang tenang ari geus aya waleran nu pasti mah. Engkang moal cangcaya deui hayu ayeuna mah urang nepangan sepuh Nyai bilih lami teuing ngantosan. Unyuk sumanga ngiringan bae. Para mitra kaum dangu truy duanana narangtung. Nyinining dikalengku Arjuna kaluar ti kaputren ngajugjug ka kamar tamu rek nepungan Aki Antri. Sajeroning leumpang teh nyinining teu puguh rasa hatena nyoba-nyoba neguh kanu aya di kamar. Nah bapana atawa saha lantaran teu kacipta jeung teu kajudi akhirna mah hate nyinining jadi tagiwur teu puguh. Sok sieun teu bisa narima kana kadatangan kolotna. Da perasaan batan sakitu mun dina hate bodas teh dikedalkeun masok hideung. Dina rasa hayang kitu ari buktina bet kieu. Kaaya nyinining bet hese pibasaeunana teuing keur kumaha nu sanyana
maklum keur ditenungku ilmu siluman, pikiranana satengah teu waras. Para mitra kaum dangu teka caturkeun di jalanan. Nining jeung Arjuna geus tepi ka kamar tamu, kasampak teh Aki Antri keur ngabaheulai bari ngadago nu baris datang. Nining meuni ngajenghok da teu nyana nu aya di dinya teh Aki Antri. Nu dipapantes mah indungna atawa bapana. Tapi paroman taya parobahan teu ngagamarkeun kaget atawa sono, angger bae jiga tadi. Ngan hate wungkul nu tagiwur tapi teu nyerep kana rasa jeung perasaan nu matak paroman tetep bae teu aya parobahanana. Hapunten dalami margi nining nuju diriungku para emban tadi teh. Atuh sajabi ti kitu maryogikeun heula dangdos. Arjuna sasadu. Lantaran rumasa lateuing jiga nu ngantep ka sema. Oh sawios Raden singsal sewe da sanes naon-naon. Kumaha damangna ieu Aki ngahaja ngalongo ka dieu. Cek Aki Antri bari ngajak sasalaman ka nining. Gep ku nining ditampanan bareng jeung kitu Aki Antri ngawejang elmuna. Mapatkeun ilmu panemu jampe pamake, ngetrukeun ilmu kabeh panying lara pangaruh siluman. Mugeus harita teh para mitra, rembes ka batin nining numal awak nining sangkan teu kapangaruhan ku siluman sagemblengna. Bari tarekahan sangkan batina eling ka kolot jeung ka kamanusaan. Bareng jeung kitu hate nining ngadak-ngadak lalenyapan jajantung ratu glir anu tutunggulan. Leket aya awakna karasa leuleus taya tangan pangawasa. Gek diuk satengah mebeutkeun maneh dampaleungeun masih kena dicekel ku Aki Antri. Kolepat indung nining nembongan, corelat beungeut mangkurip ngalangkang. Rei bulu punuk nining muriding. Beungeut pias panon rada buncelik kawas nu reuwas. Tapi ku Aki Antri tetep dicekel bari mapatkeun jampena. Keur numal awak nining sangkan kuat batina. Tahan perasaan teu kairid ku sihir juring. Teu kabanang ku rasa siluman, ulah kabaud ku ilmu teu pugu. Sanggeus kawilang cukup jeung teu matak salempang. Kakara leungeun nining harita teh dilesotkeun dibarengan ku renghapna nining kawas nu capek. Berai ingetan caang, red ka Aki Antri bereh ka tempo kalayan yakin. Yen anu aya di hareupeuna teh bener-bener hiji kolot ti lembur Cibonteng. Aki, haturan Aki, solong krong nining munjungan ka Aki Antri. Ayeuna mah bener-bener sadar inget ka Aki Antri. Padahal tadi tetasa salaman anu sakitu lilana. Dipelong ku Arjuna nu herani. Nuhun geulis paek sing tenang-tenang cali. Nya ieu teh Anti. Aki Antri nu ngahaja datang ka dieu hayang tepung jeung hideup. Kumaha cageus? Pangesto Aki aya hibar pangdoa ti sepuh. Abdi mah teu kirang sawios-wios dupi pun bapa kalipun biang kumaha ayeuna Ki? Nah anjeuna daramang sadayana, cek nining bangun sono. Dina kongkolak matana ngalangkang beungeut indung jeung bapana. Hehehe. Ulah salempang geulis, sarerea oge calageur daya kakura. Muga-muga hidup sing aya dina kabagjaan. Ulah tepung jeung kabingung, ulah tepang jeung kasusah. Sing jauh balai para rezeki, sing murus rahayu berkah salamet ulah aya pancabaya. Cek Aki Antri bari neuteub ka nining. Nah dina batin ngawejang deui kakuatan keur mager jiwa nining. Sangkan teu ruksak teuing ku pangaruh siluman. Sabab rek ditinggalkeun 2 minggu lilana bisi mata kumaha onam. Ari nining ngadenge caritaan Aki Antri hatena ngadak-ngadak tiis. Pikiran tentrem, asa tumaninah jeung laluasa teu loba teuing kahariwang jiga tadi, teteng jiga biasa. Nuhun Aki abdi bingah dilongo ku sepuh. Hati abdi regreg sarta teger, asa aya keneh tuturus nu baris nanyirkeun kahirupan abdi. Nanging bade pikir saeunaon atuh Aki teh bilih aya nu peryogi nu penting ka jisim abdi mangga geura saurkeun. Ceuk nining panasaran. Aya ari perlu mah nyanyi. Aya sabab moal los-los ka dieu lamun teu aya nu dimaksud. Tapi sakabeh pamaksudan Aki geus dikedalkeun ka tuang raka nyatana ka Raden Arjuna. Malah mah sagala rupa ge geus rengse. Ngan kari ngadaguan waktuna wungkul. Ayeuna mah Aki teh sejamitan moal bisa lila di dieu. Ari sabab loba keneh uruseun di lembur. Jadi bisi aya kapanasaran mah pek bae taroskeun ka Raden Arjuna. Da tadi teh geus rempugan jeung Aki.
Jangan sakit gelis, ayeuna mah geura balik, arek balik aki teh. Ngan memeh balik hayang tepung heula jeung hideung. Tah sakitu, cek aki antri daria naker. Tapi dina manahna mah teu weleh neneda kanu maha kawasa. Sangka nyinining dibere kakuatan ulah tepikeun ka kabandang sagemblengna ku siluman. Oh, janten kitu nya nuhun atuh ari parantos beres mah aki. Abi ge ngiring bingah mangga wilujeng angkat, mugi-mugi sing salamet di jalan. Titip salam kapun biang sareng kapun bapa, mugi-mugi sadayana salamet rahayu. Oh, nyai rek ditepikeun ku aki. Peng sing tenang heula di dieu nya. Ayeuna aki rek balik heula, kade ulah leutik hate, da aki ge moal ngantep. Ngan dina hiji mangsa mah pasti datang ngalongok ida. Yu atuh aki rek balik diduakeun sing bulus rahayunya. Cek aki antri bari terus nangtung. Oh, waktosna see para mitra mangga atuh sanes kirang sono wilujeng kantun bae kasadayana permios.